kala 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 kala. Ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Dieu. Don. Ah, Mon. Pangmeulikeun sirup deka hiji, haus ieu. Siap, Mon. Mana duit, Mon? Duit duit di mana heula? Lagi 1000 atuh. Ah, sia mah yang gara-gara wae. Siap, Bang Kemon. Hayang sirup rasa naon? Rasa yang tak pernah ada. Dik, ini burukeun lila. Oh, siap, siap, John. Siap, John. Ke rumah 1000. 1000 na anjing. Rasa preman buluk anjing. Ah, ini. Dia. Woi. Yang sirup. Eh? Sirup. Udah? Sisi. Eh, sini dah. Teh. Iya. Ah, baik apa, Bro? Uang jalan ah. Kayak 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 mana? Bener bener. Kan kayak kan. Wah, siapa? Karasa Asia sungut. Ruhai. Ruhai. John, siapa John? Ah, bagus eta maneh kurang enak diangkat anak buah ya namanya. Siap, siap, John. Ah, segar pokona mah aslina ya mah. Iya ya rada-rada haseuman make naon ieu? Lemon eta mah, Bang John. Bang John. Rasa lemon eta mah. Oh lah bae lah eno dibeakeun ya, nah emosi ya. Seger aslina. Ya. Ah, Bang John ieu mah tos seep atuh, buang we buang. Eh, tong buang sampah sembarangan atuh. Kita sebagai warga Indonesia harus menjaga kebersihan. Kebersihan itu sebagian dari iman. Camkan itu. Cokot, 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 cokot. Cokot. Oh, John, hampura John, urang ka itu heula John. Oh. Kebersihan kebersihan weh, ai kiih di mana wae dasar preman buluknya. Ah, aing kolor ah ka pos. Ah, enak ini sare heula anu mah. Ah, capeknya sirup beak beak si preman bulu. Bah, isina euy mun kapanggihan euy. Bae ah maneh ieu aing seribu anjing. Ah, Fred wah gitu atuh eh si eta mah anjing kamari ge kada digahar bakung. Sieun aing. Si John Kemon mah anjing. Ya, anu urang ka pos lain dulu teu kuat ah. Yuk. Ya, juara. Yuk. Eta preman bulu kalah aya di dieu deui. Aing boga ide ruh. Kumaha, Fred? Kumaha, Fred? Ide kumaha?